Hanca bade neraskeun hanca dongeng nu katinda carios nyambung judulna Bali di Nusa Kambangan. Di dongeng para mitra karangan Ki Leuksa ayeuna mincak bagian katujuh. Rasuk ti kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun diri jeung ngadangukeun di katampi di dongeng para wargi. Dina carios nyambung judulna Bali di Nusa Kambangan dina bagian katujuh. Beda pisan jeung sasari. Manehna teh ayeuna teh siga nu teu betah cicing di dieu. Nadi kumahakeun ku aki teh? Palang siang tos dicarekan meureun nya. Narita naon tadi teh aki? Ih, aing mah nya teu biasa we, kami mah sok mah pacahan kan jadi murid. Sabab murid teh tanggung jawab guru. Dina perkara kalakuanna, dina perkara kanyahona. Dina perkara ahlakna jeung sajabana. Rumah tak wajar. Namun kami mah padahan ka murid, sabab kami teh hayang boga murid nu hade gunana pikeun masyarakat. Memang benar tadi teh. Tas dibabatahan ku kami tapi da teu dicarekan aduh. Tapi Saruni bangun susah sabab kaayaan dua muridna kurang gemakeun. Oh, kaharti tina perkara eta mah. Tapi dipapatahan naon atuh tadi teh, buat teuing aya kekecapan aki. Itu saluyu jeung kahayang manehna. Malu budak mah masuk bawa karep sorangan. Ini Saruni tetep ngerasa penasaran. Lantaran asa teu kaharti ku kalakuan dua murid. Nah, dan gue aya nu teu saluyu mah sabab memang kahayang manehna teh ngahaja. Datang ka dieu teh minta diwarah deui tina perkara jurus terus panca. Tapi ku aki jadi gugu kalau dibabatahan tina perkara sege. Utamanya mah tina kalakuan jeung patekadat. Sebab moal aya hartina ngadelukoe diajar silat lamun teu dibere ku ajaran akhlak. Dibarengan ku ajaran akhlak jeung hak nu hade. Tah kitu sabab tujuan ati teh lain rek nu jago. Ngalatih silat. Tapi hayang ngaji di barudak mata sangkan aya guna pikeun balarea. Tina ku aki diwarah jurus-jurus silat. Maksudnya supaya bisa mantuan wajib atau bisa mantuan pamarentah pikeun milu ngamankeun lingkungan masing-masing. Namun aya garong ganggu bakal bisa kadewa sabab geus boga bakal tina hal ulin silat pikeun ngabela diri atawa naon we nu sakira diperlukeun ku balarea.
Tapi itu maksud yang kahayang aki teh. Kulah nepikin ke boga murid jadi garong. Tapi hayang boga murid itu bisa nyewak garong. Tapi itu tujuan aki teh ini. Sik aki sarungi nerangkin ke ayang muridnya jeung tujuan manehanana. Sini unggut-unggutan tanda ngarti pok nyarita deui. Nyaluh ka hartiku kami oge. Sarta kami ge satuju kana maksud aki. Tapi kumaha kalakuan murid urang teh atuh nagus aya gunana pikeun masyarakat. Kadé bising jadi biwit bawarawit. Jadi tukang ngieun kaributan, apan matak nyerahkeun ka guru teteh. Kuna jang duwe kana kiduna lamun aya murid anu buang gelang. Sarta ngarugikeun ka balaria tangdu guruna ge bakal kababawa. Kan pikeun ngumpulan hal eta akhirna milu anjeun. Pikeun ngajaga keamanan lingkungan urang. Benar bisa kanyawan, benar murid orang tak ayah gunanya pikun balaria acawa uwe. Namun nalugikan, tanggu ku aki bakal dicangkala. Serta bakal disetorkan kan wajib. Tapi itu maksud aki di ayuna. Malah matanya, ku aki di ayah nudak dalam tadi deh. Sik aki saruni bangun sumanget pisannya di tanah. Alimini saruni rada ngarenyag sabar ngadengnya carita aki saruni. Menyebutkan yang tadi teh ayam datang pok si Mimi nanya dulu. Kena saha nuka dia teh aki. Kurang mana jeung aya perlu naon cenah. Cing kami bejaan atuh. Oh gaduh ku kami rek di bejaan. Sabab memang maning teh. Kudunya ho jeung di perlu pangdorong di maning. Ngarah paniatan aki teu dihalangan ku maning. Ieu geura. Tadi teh hajang wihara ka dieu teh. Di barengan ku waturna nu ngaran wajia. Cina mah jangguan dia teh hiji kokolot ada watu akampung mun baheula mah. Asana di lembur moyan, sada ngahaja nyebungan ka aki rek minta tulung cina kitu. Rek minta tulung nana naon cina tuh. Oh, di lembur moyan teh keur diajak ugarong atawa bangsat. Malah mah geus kagarongan deh. Di majang wihara pisan. Nah, kulantaran itu aki dibencaan tulung ku jang wihara. Bikin ngantuan ngintip garong ngarah ka dewa. Itu garis padang rumah tahan di rumahnya yang boleh ini. Cik Aki Saruni dari nutup kapal majikan anak. Kekah artinya jika itu oleh bantuan lewat garong mah. Asal ulang-luar leor dah kita boga kewajiban. Lewat ini Saruni dari ngareret ke Aki Saruni si Aki menimuncer. Waduh kumaha di mana ilaha kami sok ngareot. Lumpang itu saja bombok boro-boro bisa ngareot. Supaya ayah-ayah, pikiran yang desin percaya, weh, aduh, haki. Oh, percayalah, rekilah, ini, nah. Boleh, ayo, nah, weh, lantaran buting, yuk, jenggu serengsek. Oh, gus genting, jenep, jana. Yuk, gus serengsek, ongko. Oh, nyagera, jung, atau beral, gera, ini, kah, itu. Apaan, gus poek, jana, gus hampir isa, yuk, teh. Sekini, Saruni. Najurung, kum, ini, kasalakina, atu, pok, aki, Saruni, ngajawab. Ini, bang, ke, aduh, sama kami, jajan, jahar, dulu. Jumlah jauhlah kaya itu, bisa kalian pambah isu jantung. Tetapi Saruni bari jumlang tungtup kajero imah. Dituturkan kunini Saruni, tari api Saruni dangdan menisagam. Sedangkan ini Saruni ngaleos kadatu rekyang gula. Kulit salatara waktu api Saruni gestarapi, serta gestamitan kanini Saruni. Kenisling api Saruni ini, lempang sase. Tapi ngayakinkin bubuhan lengkah di jawara kolot negus loba luang. Angin putih mahiliwir nebak kana dada karasati isi menyecek. Sora jangkrik jengga angreang keneh si jana maharita kakara liwatuan si isa. Di kajauhan sokadenya anjing loba bau ditema ku sora lono. Dipiri ku sora cicir dipasir ku sora simut. Aki Saruni jongjon lempang kalayan tenang. Ngajung-jung kalemur moyan. Kuting harita kacida poekna bentang nu katempo tepati loba. Bulan ngan sapasi katutup ku mega hideung. Siga-siga tereh usum hujan. Lantaran langit rada haleungheun, urang lembur geus aratoheun sabab lamun turun hujan sarua jeung turun rejeki. Sora jangkrik jeung sato-sato leutik sejenna reang disarada kaayaan puting kacida sepina. Harita kirawan cisareuleuh budak tapi kaayaan di lembur moyan geus rehe simpe. Kaya nu kadeng, di kajauhan katempo aya cahaya lampera, oreng eta cahaya teh datang na ti hiji cagar ruhrona. Malah dirinya geus ngariung ngebahwihara katut pawadria,
di baturan kurona opatan, sarerea keur ngobrol pating gerendeng. Lalaunan telila pok bahwihara mimiti kadenge nyarita. Paerka, nah si Aki tu datang kenenya. Apa yang di narik kali yo cina bujing ayunya buah-buah pohon lagi sekolah tak? Wah kira aku pohon segala apa? Apa yang di anak gege? Oh, yang di anak lagi? Ayunya. Jika-jika nama kerja jalan berkena sing sabar lah nanda kakara ge pukul 10 gitu. Sudah mesa gedeng lagi datang. Ayo meninggera aplus wen ngider. Jawab Pawadria. Dari ngareret kabah wihara anu harita keur ngajentuan nangkep tuur. Punya hade gitu ge tapi ngablus rona. Nu ngider mah kudu datang heula anu keur ngider. Kakara nu anyar ini. Sababi si papaliwat di jeung di kakara sakedeung keur nu keur ngider oge. Jawab Bawihara, bari nempo kena jam tangan tete lagi pukul 10. Tekurang telewih, ari Pawadria ternyarita deui panon melong kahiji tempat nurada angang, sabab nempo nujujuin kangen. Mengalianya on, Pak Elka? Ayanu aneh, kumah aja deh. Bahwa Bawihara nanya semu kaget, maneh namilu nempo kanu jauh, tapi tenempo naon-naon dapoe, pok Pawadria ngajawab. Jika ayah ngajuring kang bah si Armin atau si Oji gitu, sing terbokku mana Heron? Bari, eh, dan kadi tu terbokku mana? Pawadria bari ngareret kati Lurona nuharita kerting poloho. Kok lu disebut inan ngajawab? Mengapa? Hingga terkadang seorang lah sebagai sekolah abdi sorangan. Jika garuahkan, kau bumi ayah bahaya abdi main ngagorowo, sing tari. Jung inan antung terus singkir. Pok Pawadria nyarita deui panon tetep neuteup kana ngajuring kang teh. Nya bener Eron, jeung wadi mah cicing heula. Jeung inan sampeurkeun euy, tapi kade sing hati-hatinya bising matang cilaka. Mangading keur aya dina kaayaan murid jeung genting teh. Mangapa? Jawab inan bari tuluy init salungkar salingker ka tempat nu poe, terus nyeteyep lalaunan bari neuteup ka hiji tempat nu dicuriga ku Pawadria. Sakur nu digarduh neuteup kalayan hate ting sereset jajantung ratung tutunggulan. Bahwihara jeung Pawadria katut tilurona ting polohok neuteup ka inan nukeur ngeteyep ciga bangsa. Inan beuki jauh tigarduh teu lirareg eureun heula panon melong kanukeur ngabedega di jalan. Teu lila korosat aya nu ngorosak juringkang aya hiji jalma ngadeukeutan ka baturna. Nu harita ngabedega di jalan pok nyarita kalayan tatan. Aduh. Luas, oi. Itu yang kok rasakan hari kece. Anjing keringakan ayam. Paduh, suka sebelahan anjing dek. Hari mana emang daun, Armin? Cet muka kera datang, bari netip ke hiji jalma nu disebut Armin. Ngadinget caritan eta jalmanya inan siri. Pok ngomong dina jeroning hatena. Ih, kasebelahan si asugan de bangsat. Koreng si Armin aja yang si Oji ngeriluas, ya. Cet kerentes hati inan bari nangtung. Terus limpang lalaunan ngadeketan kabaturna nuduaan. Ari Armin pok ngajawab bari ngareret ka Oji nuges nangtung di jirinana. Di uing mah tuang naon ege kalong keur maling gedang. Di kebon mah wihara lah. Di antep we ku uing namanya nukitu kudu digaruah ke mah. Cek Armin bari nyarengi. Samemeh Oji nyarita deui gajleng inan luncat bari ngegero rada ditahan. Maksudna marek ningsiunan. Heh, angkatan, bergerak, mau mudar sia. Ciplinan bari cle micak lemah deui. Terus nodongkeun peureup ka Armin panon molotot siga nu heueuh ambek. Pupuh si Armin jeung si Oji meni ngarenyag. Duanana bareng angkat tangan meni rangah. Terus mundur lalaunan bari panon molohok ka inan cakakak inan seuri. Tetela euy rona burangan. Teu kumaha si budaya garong atau bangsat. Wah iya kakara disentak sakitu geus murungkut. Eh, tak ngerakin atuh euy ronanana haon gitu pacut. Aduh, mani mainan. Kurang ajar siang ngareureuwas ka dewek euy. Aduh, lamun lain si Ina dikadek sakuluna ku aing. Cik Oji bari nurunkeun leungeunna. Terus ngadeukeutan ka Inan. Hiu, plak leungeun Inan diteunggeul cakakak Inan seuri. Hehehehe, atuh euy teu ditepung heula ari mane. Eta kokon menerangah siga sieun pisan ngadeui ku dewek teh nya. Di mana aing ngider euy?
Mami rambutan adalah enggak? Cik Inan bari netep ka Oji. Ari Oji tengah jawab. Nu ngomong teh si Armin bari muncer. Tong loba ucap, si Inan lah gagawah ngomong teh. Bijing aya nanyakeun rambutan sagarupa, pantugas dewek mangarona. Lain rek neangan rambutan. Ari manehna naon kalana kulunu sorangan? Awas ya ditewak si kudewek. Sarta distorkeun ka Pak RK. Naon dari mana? Tebuk buguh ngomong teh geus ah. Kalau baca tur juga orang kagardu. Di itu Pak RK geus nunggu laporan ya. Mana duaan geus meujihna diganti. Nu hider kudu di si Eron jeung si Wadi. Lantaran ayeuna geus waktuna diaplus. Cek Inan bari ngaleos teu tunggu jawaban. Si Armin jeung Oji atuh geus kitu mah tiluanana maruru ka gardu. Teu lila geus tarepi pok ditanya. Aku duaan para mitra. Sabeneun pok ditanya ku Pa Wadria bari melong kanu kakara daratan. Ngaso heula.
tak pawad liat tu inanya. Aya naon diri tu teh Inan jeung eta sahari eta? Teh naon, Pak? Tinduring kang si Armin sareng Oji. Mari ku abdi katangkep pisan ka di Bandung ka dieu ye. Jawab Inan bari nunjuk ka Oji jeung Armin nu duaan teu ngajawab. Kalah gek diuk dina hawa dina bangku pangdiukan pasedek-sedek jeung badi katut Eron. Oh, si Armin jeung si Oji manggih naon di dieu ye? Cek pawadria bari neuteup ka Oji, pok Oji ngajawab. Kana naon, Pak, kayaan di lembur moyan mah tetep aman. Syukur atuh ayeuna ngarona teh giliran Oji jeung Armin caricingnya. Nungider Inan jeung Wadi sok geura ini terjurona. Kabulah kaler ka desing hati-hati bisi aya jalma nu nyurigakeun. Jung geura ini cek Pak RW teh ka, Pak RK bari ngareret ka Inan jeung Wadi, pok Inan ngajawab. Mangga tu bari kudang ngider mah. Yo Edi ini teh. Cek Inan bari jung nangtung terus kaluar ti garduh dituturkeun ku Wadi. Sarta harita kene arinit ningalkeun garduh tuluy laleumpang deui bari dua pil. Beuki lila beuki jauh malah mah tungtungna geus teu katempo ku jalma-jalma nu di garduh can geus rada lila. Reg Inan eureun leumpangna terus mali ka Wadi sarta pok nyarita. Mana heula ngider teh euy? Mending ka kaler tok ka kulon. Tasieun teh mah di kulon sok loba ngawuran di jalan. Lah, pan kamari Rona aya nu nyingsieunan. Cek Inan bari culang cileung siga nu sieun pok Wadi ngajawab. Kurang ka kaler heula tu ngaran teu barala teuing. Mun di mana rada kerep ka kulon hoream uing ge sok cin pacuk orai deui. Mangkaning barala yah kurang ka kaler heula. Nah mah tuh. Syukur ae sarua jeung ngarasaan dewek malah. Cek Inan bari terus leumpang deui nuturkeun dituturkeun ku Wadi. Kayan puting beki jempling harita geus hampir pukul 11. Inan jeung Wadi laleumpang kalayan tenang saja jalan teu waleh luak lieuk bisi aya jalma nu nyurigakeun. Akhirna sorog dua anana narepi ka sisi lembur. Reg areureun deui terus rarat-reret ngempoan ka aya di dinya. Geus rada lila terus ngareret ka jalan anu jauh berang-bereh gebeg. Inan ngagebeg bakat kuruas pok nyarita ka Wadi. Wadi tempo kumana itu? Lumpang ada keritaan ka dieu. Sahanya tentunya. Buk perang siang bangsat oi dan terang geus puting dieu. Cek Inan bari nunjuk kret Wadi ngareret ka tempat nu ditunjuk ku Inan. Tetela ku Wadi ge katempo aya hiji jalma. Anu leumpang bangun salse tapi katempo nawah kalemeng nawungkul teu jelas da puguh poe. Mulai manusia oi kumaha ye? Nanti Wadi dieu atawa kudu laporan ka Pak RW. Cing guru kumahanan. Cek Wadi bari ngareret ka Inan, huleng Inan ngahuleng. Panon molohok kanukeur leumpang ti kajauhan. Beukeulah beuki deukeut Inan kalah ka beuki tagibur. Rada bingung pilampaheun atuh Wadi kaseuleum. Pok nanya deui. Kumaha urang tenan? Amening lapor atuh ulah? Lapor euy cau maneh da Wadi dieu. Geus laporan ka Pak RW ngaraha eta jalma bisa katewa. Daek paneh di dieu sorangan. Daek ah. Kemana lah, dihinti peku hingwa. Di buru-buru laporan. Kurang ngapung bangsat ya. Sakulu ding lumayan ya. Jawab Wadi bangun teneng ludeng. Ari Inan penyari tadi tului bayi ngalewa. Ningalkin Wadi manehna leumpang gagancangan muru ka gardu. Malah tekung sili lagi setepi gancang nyarita kapa Wadi. Lapor pak. Dikali rek jalman nyurigakin pak. Ainan uju diintip Wadi. Kumasa rajeng pak. Cek Inan bari nangtung. Panona harita teh pasah bari panon molohok kapa Wadria atuh puguh we aya nu digarduh teh pating rarenya. Malah bahwihara meninga gurubung terus morejat nangtung bangun rusuh. Rat meuritkeun sarung kana cangkeng pok nanya ka Inan. Dimana bangsa jejang Inan? Sabada urang manusiana? Maka tinggal lima seorang bah. Ini dua kali nih sanis nama. Margi kayaan rada poe. Kami kami teh tipalos awas ongko. Jawab Inan. Bari ngarewet kabah wihara. Pok bah wihara nanya kapa RW. Kumaha lamun geus kieu bapak? Nyabali di kebunga juga kumaha ya. Sabab lamun di anda mah bisi ngaruk. Saya akan coba Inan. Tahu lah rusuh teing bah. Kurang kudu hati-hati jeung taliti. Sabab jete puting.
Ayina mah kieu Abah jeung Kuring katut Inan kudu ka dieu ayeuna, sedengkeun Armin jeung Oji katut Eron kalituna teh paneuri. Lamun geus dibere tanah, ayeuna mah cicing heula di dieu. Bu ayeuna urang indit, cik Pawadria bari tuluy singkil. Tuluy kaluar ti garduh dituturkeun ku Bah Wihara jeung Inan. Ari Armin jeung Oji katut Eron caricing di garduh pikeun nunggu parentah. Nusa terusna. Berarti jalma arit gagancangan nulumpang di heula teh Inan. Minangka panuduh jalan bari lumpang pok Bah Wihara nyarita. Tigana semu gugup sabab bakal adu hareupan jeung garong. Komat ulah dibere tempo Pak RW, langsung ge babu kuluna. Sama belamun dibere waktu bising kabur manjen anu jauh ke juga kamari, bahaya pan. Ya kumangke we bah sabab kudu gumantung kana kaayaan. Jangan we kukuringi da moal diantep dah yang buru-buru nyerep bangsa. Ini mah yuk sing gancang bising eta jalma kabur asup ka jero lembur. Jawab Wadria bari tetap lempang kalayan tenang. Inan mah tilu baca carita manehna jongjon lempang tiheula. Panon rarat reret kaunggal tempat nu poe. Beuki lila beuki jauh ti garduh akhirna srog ka palemah wadi ukur ngintip di nu poe. Reng Inan eureun terus malik katukan sarta pok nyarita. Tadi dia megatna Pak RW, mari kita tinggal di dieu ge. Ukur lempang teh tuh di ditu tuh. Cik Minan bari nunjuk ka hiji tempat. Harita teh atuh ret Bah Wihara jeung Pawadria ngareret kanu ditunjuk ku Inan. Barang breh tetela katempo kalayan jelas aing keur leumpang meni salese. Leung Pawadria ngahuleng atuh Bah Wihara pok nyarita. Duh geuning Pak RW bener nu ka dieu tuh. Si urang pagati ditu hanya pun jangkaloa, bara tinggal leungeut. Sabar heula Bah Wihara gagabah bising cilaka. Kena antep hula urang dagoan di dia, lamun geus deket ka karakepung. Ayeuna mah geura tatan-tatan we, sok nyeruput dinu poek. Cek Pawadria bari terus ngeteyep kanu poek. Kitu deui Bah Wihara jeung Inan keur kitu pok dinu poek aya nu nyarita oreng wani. Kamari batur Pak Ewe. Nah tuh tadi cerita ka dieu kabeh yeuh. Kamana arek ngumpung bangsat, tu tingali beuki deket. Gampang batur-batur on kewe lamun kadesak takara urang geroan. Aya nama ku urang weh heula piraku kaopatan teu beunang apan aya Bah Wihara tukang penca. Heuh teh cicing aya nama jawab Pawadria bari ngareret ka palemah wadi. Tapi muka tempongan poek ngapeuti sabab dirinya kacida bunina wadi nyumput dinu bun. Mangga dituduh barang teh sagat Pak RW. Cik Wadi bari tutunyuk atuh Pawadria nyarita deui. Oh, geus. Daku kami geus katempo ayeuna mah. Sok siap-siap kabeh kudu hati-hati, samemeh diparentah ulah anu kaluar. Cik Pawadria bari neuteup kana keur leumpang. Jep sarerea jarempe sakabeh. Sakabeh paneuteup samplok kana keur leumpang. Beuki lila beuki deukeut tungtungna srong ka palemah nu ngintip. Geuro Pawadria ngagorowok mere komando. Penggat kepung! Celeng Pawadria luncat megatan pijalanin eta jalma. Celeng, celeng, celeng disusul ku Bah Wihara katut Inan oge wadi. Serepet, serepet sora bedog nu dilugas menipatin serepet. Sakilat para mitra ngaliwat teh geus katingker. Pawadria jeung Bah Wihara megatan jajalanin. Sedengkeun Inan jeung wadi nangtung tukangina bisi eta jalma kabur. Telila pok Pawadria nanya ka eta jalma. Suara nagerem nandung komar. Sangaran anjun. Mereka mana? Lintas di mana? Hayu jawab. Anjun tengunang ngeruskin perjalanan. Samemeh ngajawab pertanyaan kula. Cik Pawadria para mitra bari mudalang kanu keringa janteng. Bangun kaget. Sabab pijalanin anak di pegatan. Eta jalma para mitra canwak ngajawab kalah rara treret. Nempok kasakuri lingin. Eta kasakuri lingin manehanana atau kapaksa Pawadria nanya diri. Malah bari maju salengkah ngarah beuki deukeut. Eh, kunaon kalah luak dieu? Rek kabur anjeun teh. Hayo jawab heula pertanyaan kami. Saha anjeun rek ka mana jeung tah di mana? Rek naon datang ka dieu dina kaayaan peuting? Pawadria nanya bari ngagilirkeun perah bedong. Misi eta jalma narajang tapi nu ditanya kalah nyakakakseun. Sora jiga aki-aki lantaran tete lapisan aki saruni nu kakar datang ka lembur moyan.
Nah, buat galak itu aku jadi. Nanya mah nanya weh, nyobanya itu. Malah terbatas keluas kakulnya. Dia jajan tungguin, menyerah tu. Sehingga nama lewasan, sebab ujung-ujung beli kebun weh. Sehingga tenang aduh nanya kakulin deh. Sian kulin deh. Cik Akis Saruni bari netep ka Pawadria atau kebeng Pawadria ngekebeng satakar kebeng. Sebab apal kara sorana, malah bahunya rage sarua meninggarenya. Serog maju deh salengkah, pok Pawadria nanya. Oh, Akis Saruni teh. Nya benernya, geni makanya hokang adanya Aki. Tapi nyari tadi benernya bari nyentak, debu-bubu ding sadarek teh. Cik Akis Saruni, hari teh para mitra bari nyereng. Seri Inan jeung Wadi silih rere, maneh nama teu ngarti kana naon-naon nu kajadian.
Lain aki, margi kayaan itu genting sekapak sabi teh kedah mariksa kasapun jalan menulam perang tengah wengi. Sekali dihapun tengah abdi teh aki, maa atuh urang kagadu serang abdi. Jadi itu pada sadia anak buah abdi, cek pawadria bari ngelongkrong ngajak sasalaman. Ka aki saruni, gap ku aki saruni di tampanan. Sakitu poek mendingan sakira sekali newak buluhan kolot anugus loba pengalaman. Panon awas kene dire panon kalong. Kete nuhun ujang. Sianya ujang gejang wadria, sabab beda sorana jeng lengun ayo. Banyar hinta. Cek aki saruni bari mureleng kana bengit pawadria. Dan hayang sidik pok pawadria ngajawab. Leres aki abdi tepun wadria mali serang bawihara, yete. Tainu ada gigirin abdi, hatur nuhun aki enggak sumpi. Sumuhun aki wilujang sumpi, mana wite mau akan iya tidak? Bawihara milu nyarita bari munyungan. Hehehe syukur. Syukur hari geus karumpul mah. Yuh atuh kagardu rona. Aki hayang nyaho kana kasiagaan rona di dieu. Masarua jeung di lembur aki. Cik aki sarumi bari ngalengka. Terus dituturkeun ku bawadria malah akhirna mah ngareneng. Pok ngajawab. Samangga aki, mangga geura tinggal ku aki. Rona di lembur abdi meni ngajajar. Malih mah wengi itu aya genep jalmi ditambih deui ku abdi sareng bawihara. Sadayana 8 jalmi. Uyuh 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 geuning nyobaan. Naonan geuning bae? Aki Saruni nanya bangun kaget. Sabab di lembur aki Saruni mah lona Roma paling loba ge opatan. Ah. Itu aki biasana mah opatan atuh pilinaan. Ieu mah ayeuna we bungkul tadah kaayaan nu genting ieu teh. Jawab bawadria sajujurna. Nih aki Saruni ceuri tos nyarita deui. Hehehe sugan geus anyana. Tapi aya alus mah tujuh deh. Rona deh, ini di lombaan ngarah bisa bagi ini. Hari ngarona sabudu lembur deh. Jawareh ngajaga di jardu. Tapi itu alusnya deh. Ulangan ayuna wongkul adius aya muka garenan kakala besi. Hari aman ukur aya duaan. Ulang itu kan. Kali anak oge rona mah penting. Ngajaga keamanan kewajiban caraya hidup tetap hidup. Beres tapi kartos dan juga mudah-mudahan we kapayun mah tiasa kitu kan di parantos karaos manfaat mah ku ayeuna rona teh mangga tuluy aki hayu rona abdi weh nuju ngariung di yeuh cek pawadria bari nunjuk kana keur ngariung di gardu hareung harita teh para mitra geus tepi ka gardu bari ngobrol mah lumpang teh ti kalasa rek aki sarudi eureum terus nutup ka jero gardu. Hidup keangan kulantara, kok aku sarin dari tadi. Yuluh, yuluh, menggulung, gaduh, bayuk. Kota palutu, menghara orang gitu. Jangan unah putihnya, ayah roh nak dijawanya. Yuluh, udang ada. Kok aku sarin dari terus aku sadar di. Arah jembatur nage arasu. Gek aki saruni diuk dina palupuh terus rarat-reret kasakur nu aya di dinya. Ari pawadria gancang nyarita ka para rona nu aya di dinya teh. Teh barudak, urah carolohok bae, ayo ngenalkeun. Ka aki saruni nu baka mantuan ka urang sararea. Pikeun ewak jarong anu ngaranyah di lemur urang. Sok munjungan dah, saurang-saurang. Pawadria bari nunjuk ku jempolna ka aki saruni. Nu ditunjuk ukur imut, pok inan nyarita panggilana. Mangapa RW? Abdi bade ngenalkeun ka aki mah, tu aki ngenalkeun. Abdi teh wastama pun inan, asli urang lembur moyan. Cek inan, bari terus munjungan ka aki saruni. Gak ku aki saruni di tampanan. Hehe, nyuhun ujang, jang inan nyuhun. Aki bu mah bisa tepung jengaran inan. Hari ada saha jengaranan. Cek aki saruni bari nunjuk kawadi. Gancang wadi ngajawab bari munjungan. Sun, abdi mah pun wadi teh anu mangga tu ngenalkeun. Oh, wadi. Hehe, alus ngaran teh. Syukur uja. Ari eta anu sarungna ngabuleun sirah saha jadi. Aki saruni nunjuk ka Oji. Pok Uji ngajawab bari munjungan manehna leuwih rengku hormat pisan. Sun, abdi mah pun ija ija Oji sun. Habunten aki was abdi teh. Pun Oji, mangga nyangakeun salam kawilujengan ka aki.
Cep Oji bari murungkut. Lantaran ngomong nakat saletot dabuuh tadi keur ngalamun. Atuh barang ditanya teh Rero. Oh, Oji syukur yang Oji singgah tol ngarona. Lantaran pikeun ngajaga keamanan lemur urang. Ari eta saha? Cek Aki Saruni. Munjuk ka Eron, pok Eron ngajawab. Abdi pun Eron. Eron bari terus munjungan gap ka Aki Saruku Aki Saruni di tampanan. Malah mah tungtung na kabeh marunjungan ka Aki Saruni bari nyebutkeun ngaran sewang-sewangan. Sanggeus sarerereng se pok Aki Saruni nanya ka Pawadria. Kumaha kaayaan di dieu teh Jang Wadria? Nagis aya kamajuan. Kumaha perkara garong aya bedana di atawa teu aya? Ulah danat ieu mah teh naon-naon agi garong teh. Menuju di intip-intip teh teu aya laratanana. Upina masih kena ngarumput we dina panyumputanana. Nanging sok sanaos kitu. Tina perkawis perjanjian mah parantos aya kamajengan. Mari di rona nu kawitna opat janten genep. Rona nu kawitna kedua janten getol. Bahwihara nu tadina tarang ngiringa rona ieu mah tesa ngiringa lingi di garuh. Sareng sajabina teh tak itu. Diantawisna teh aki. Cek Pawadria bari nyerengih atuh geres sarerea seuri. Bahwihara rada balaham belehem da memang kakara harita milu ngarona. Sanggeus aya kajadian nu ngagarong ka imahna. Sigana panasaran hayang milu newak garong. Syukur aduh. Syukur sakitu gigis aya kamajuan. Memang kudu kitu ari keur kieu mah. Sarerea kudu ngarti kana kawajiban sewang-sewangan. Nu beunghar jeung nu miskin kudu sarua digawe babarengan pikeun ngajaga keamanan. Tayuna akhirat nanya deui ari perkara garong nu katewak teh kumaha nasibna? Dikamanakeun ayeuna. Cek Aki Saruni bari ngareret ka Pawadria. Oh, nu ngaran Indra teh Aki? Jawab Pawadria bari neuteu. Heuh, eta kumaha teh nasibna ayeuna? Ieu teh teh Aki, kulantaran manehna teh nagarongna teh lantaran naon teh? Sadar kabawa manehna mah ngan sakadar kabawa wungkul. Yang ku abdi teh lajeng disangakeun ka palura sarta diterangkeun sagarupina ka palura. Tapi itu atuh janten deui ku abdi teh ku palura ge ayeuna teh nuju di Parios sarta ditaliti. Lamun sakira bener budakna bagir sarta jujur eta budak bade dipasian pada malan saurna teh. Nanging duka kana naon nama Aki diterang abdi ge. Abdi ge teh acan teh kenging ngagambaran anu yakin. Nah kumaha maksadna teh Aki? Nah aya Aki benaroskeun anu teh aya naon kitu. Nah aya hal-hal anu kalindang penting Aki. Cik Pawadria malik nanya ka Aki Saruni. Aki teh butuh ku katerangan tadina masukan we aya keneh ka di dieu. Maksud Aki teh rek ditanya kitu ta Jang Wadria? Janten kitu naon atuh nu diperyogikeun ku Aki teh? Pawadria nanya deui beuki taliti sabab perlu ngibadamikeun leuwih asa. Iuh Jang Wadria. Aki teh hayang nyaho kana ngaran dua calon naon teh? Dua garong nu kabur sabab tadi ku Jang Wadria diterdeui terangkeun. Aduh saja batu eta hayang nyaho kana tanda-tandana. Kumaha eta tanda-tandana? Cik Aki Saruni nyaria naker pok Pawadria ngajawab deui mung hanya kal waktosna kabujeng teh. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Diadu pina dugi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan dina bagian katujuh. Insyaallah ini urang tepang deui dina bagian kadalapan. Mangga atuh para mitra sanes kirang sono. Mangjaena haturkeun lijeng kantun bae ka sadayana sapunyere pegat simpai paturai patepang deui lijeng kantun bae permios.